baik. Tapi udah banyak. Baik, bos. Terakhir, bos. Baik, aing mainnya ngona. Yo, mantap layar, guys. Hepep, bro. Sanut, guys. Win, sanut. Wih, papi. Welcome, pi. Tacan bobo, pi. Wey. Kepan? Kuma lanjut, kuma sehat. Ayah, tuh. Jo 5.000 gitu, sabolah mah. Eh, naon, licik kia, eh. Ah, di sini ada ketar-ketir, bos. Tap, tap, berudak. Najol 5.000 kitunya. Papi nuhun tadi papi sarehat ageng milik bahagia salawasna sugema bahagia selalu. Amin. Bang Aje, Bang Aje. Wah. Mang Ari Wang. No. Berat ini mah. Berat ini mah berat. Bang Aje tuh hadir. 8.000. Bisa 8.000 sebelah, guys. Tolong. Kekuatan cinta. Tolong. Dona kamu dan busana tinggal itu. Ya, Saidi. Kali dua, guys. Kali dua, guys. Kali yo, dua. Dona kamu. Dona kamu. Kali dua, guys. Mawar, mawar. Satu, guys. Mawar, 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 mawar. Mawar, mawar. 51. Mawar dari 51 orang berbeda. Dari 51 orang berbeda, guys. Mawar, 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 mawar. Mawar, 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 mawar. Can beres. Hei, can beres. Didinya. Sabar, bos. Milik mah eueuh nu nyaho, milik mah. So. Milik mah eueuh nu apa? Aya teh wewe ngagip ageung dulu. Tuh. Kedua, guys, guys. Tah cicing sanut batang tong sok pohara tong sok payeng gitu hei kade yo papi yo kan ulang tahun ulang tahun ulang tahun sanut yo teh mami sinta teh bisi hayang apal mah bisi hayang apal mah yo teh keur merayakan hari kelahiran yo teh papi awe teh istrina yo mami sinta ketik happy birthday ketik happy birthday ketik happy birthday ketik happy birthday ya papi mudah yang diucapkan gua ingin terminimal oh iya papi awe nyawa inge doakan hola atu iya papi kami atu nud didoakan tapi kacau doa hola walus cing doakeun ya doakeun. Iya papi kami atuh iya. Mami Sinta awe ulang tahun. Mami Sinta, Mami Sinta. Mami Sinta. Anuh mah eta we atuh ngadoa ulang tahun manu ieu teh ningan ngin. Ngin. Mangi poho deui euy. Ing. Ieu ka marana ieu bos aing anjay we ki mah euy. Papi begadang guys, belum tidur. Mabruk apa mabruk? Mabruk apa mabruk? Mabruk tuh loba jadi gipin ngucapkan. Mabruk, mabruk, mabruk. Mabruk, mabruk. Oh, mabruk, mabruk. Mabruk. Mabruk alfa mabruk. Alaiki mabruk. Mabaruk alfa mabaruk ah. Ya umiladik mabaruk ah, ya pesawat tekadinya cicing asli hehehe namaanku iyo Allahumma tawil umurona wa sahi ajzadana wa nawir kulubana wa thabit imanana wa ahsin a'malana wa si arzakona wa ilal khairi qarribna wa anis syari abirna wa qdi hawaijana fi dini wa dunya wal akhirah inna ka'ala kulli syai'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin luar biasa pi mudah-mudahan sing sehat selalu amin cinta ulang tahun. Kami sini benar dia pesawat tadi yo. Allah buat ditarik sorawat ke dalam bang Allah ya Allah ya Allah beneran oi papi awe mah polo heula eta BS polo eta BS polo heula eta papi papi awe polo heula papi awe luar biasa anjir polo heula papi awe luar biasa papi awe oi
Bedah ngarai bedah mah kudu mah deh. Heeh, bae di wadah aing. Bae aing di wadah lah. Bae aing. Tah eta. Allahu Akbar, beberanakan gitu si goblok. Ya Allah. Tapi awe. Bae aing di wadah tah. Wadah mah dah konen ka mana ieu. Allahu Akbar. Asa kurang kandal lah tante non. Nah, nya. Asa kurang kandalnya. Ah, aing kandalan tuh. Dah, eta bener. Aing mah kooperatif, aing mah anjing. Apa gua aing nolong anjing? Kumaha ieu beres? Asa kurang. Bos saya deh gitu ya, bos aing kan mana Kang Online siap gitu, Kang Online. Kali ini aji penasaran aing. Penasaran. Kadang ngelayat gitu ya, kadang ngelayat. Teh Mei yang pulang, banyak kira kira deh sekali ini. Jangan teh, Teh Mei kan. Teh Mei, ulah hariwang, tenang. Sok, tep layar dong. Iya, diwadakan, ayo namangin, siap. Tep, udah. Tep. Itu nu nontona, oi. 10.000. Atuh di dia mah lain sa ieu-ieuna. Nontona itu 10.000. Dolo di dia mah yo. Apa? Nontona. Tep, berodak tuluy. Hade tinggal aja itu. Karena ke 30 detik jauh 10.000. Naon iya jauh 10.000 pi di main rempuk itu mah pi. Nah, di dia mah iya tak kekuatan BS teh di dia. Main rempuk itu mah pi ah. Tiga ini sih gue opar loh bah. Itu main rempuk, oi. Lain di sini aing sih gue opar aja. Kagak coba. Guys. Tiga sih gue opar aing hade, oi. Jauh jauh 12 kade ya tuh. Jangan mawar guys, oi jangan mawar. Lu jago di kebugan mah. Udah acuy dulu acuy ayam acuy mawar wah ima aing beak mut geus ah di dodet dirinya ade talur dirempuk ima wah geus beak urang beak dikebugan nih poe mah kan kanaynya on aing ya good opan kalawat lauk cana deuh beak ima euy sok urang geus ima guys ari dua bos ari dua bos ari dua pulukeun aing sok nih beak dikebugan urang ayeuna mah ima jigana sok tuman aing mah nyahona tapi geus eueuh kesare tuh papina geus eueuh eueuh papina. Ah, enggak sih, mah. Pasrah we urang bae. Kali dua urang ngeusian gitu, Bos. Pasrah we urang mah geus ieu mah. Ah, rada nyantai ya tuh kalam euy. Kalam tapi ulah kalam kada tapi nak kada top up sih kalam euy, kade euy. Oh, weh, papi geus tadi. Geus tadi atuh si papi geus beak 300 ka meureunan ka itu ka dieu. Ari euy. Kali itu kadi sorangan kulintingan, nah gitu ngerili. Cicing good opal ngelawat lauk cana. Tapi milik mata apa? Hei, cicing. Kalau mata apa? Dia lagi sanunya opal si papi jadi pindah ke dia sanunya kok. Papi mamun ngegip dataran lain-lain. Ublak muter pesawat singa nges tilu. Udahnya, udah. Berarti namun paus mata mak bawah ya tebekin gitu mah resepen gitu mah resepen lah singa ublak muter nges ublak muter eta gitu kan ning tah oh tuh eta ublak muter gitu bener ati orang ah no ini meruluk ya aji eh Allah wakbar di kamu aji ya makan pahara eh kali eh kena main kecan mani deh eh kurang kasep di kopi amanya kasep bah adek asa jika
Iya, bukan badan. Haji Bede, tolong ayah. Ya, ini mah kebogaan. Wah, kebog tuh mahanya. Si papi mah ada adil kan. Lebih kurang menang teh, sekarang dimenangkan dulu. Pasti dia orang sekali. Tinggali. Pi, itu Pi, tolongan Pi, tekanunya yuk good opar. Aji, ayo setengah kio. Halo, pangeran. Wah, si papi lagi. Ganjel, ganjel, ganjel. Aldi, Aldi. Di Aji Mede di sebelah, guys. Gue Aji Mede. Welcome back, Pi. Mana tetap di kanal bete. Sekedar deh gede tiang Aji Mede. Ici. Paman teh kapal dua ya mah ya. Singa hiji si papi mah. Iya. Ku aing sih doakeun pi bieu pi wae ka dieu si papi mah. Oh, mau keur ulang tahun mami Sinta. Mau ulang tahun mah teh cek aing mah nya sedekah we atuh ka dieu kana kitim Vietnam. Curi gayeuna dulu tadi beradakeun ngin. Beradak. Anjing rata sup. Tidak, wah goblok, woi. Goblok, biar kadang meluncat, anjing. Tekan ikon, hampura kadang loncat, biar tekan ikon, bi. Allah, anak-anak. Anak-anak, biar tasuk. Terus, buru, jadinya udah lo ngomong di wadak. Eh, good opar, orang ya. Ini good opar, kadang loncat, pernah biaya, woi, tekan ikon, eh. Aduh, nah, ini angel nomor 2, iyo. Aduh, Akbar. Siapa anjing yang serikan batur bukit siya sorangan, oke? Baik, itu. Aduh, aji, gue. Baik lah, iya, mah. Terakhir ya udah sabola di bae lah anjing terakhir. Oh, me aya nupul itu. Aya nupul bae teh mantan asal itu mantan urang atau si Abah. Terakhir Masli terakhir. Les. Bae sok. Pasti aing ge mah anjing. Bae aya papalan bae lah ieu mah. Ieu pasti. Nah, ieu asli mah ieu nu eleh. Heeh, kembae teh aing. Oh, bae mah papalan bae geus ingeusan aing. Geus ingeusan asli mah. Wong bae ingeusan geus ieu mah. Mun aing penonton si ieu mah bener. Putra nuhun. Di dieu mah soalna dicampur jeung gaiban mah. Ning ieu aing diledek ciga sukro maneh can goblok. Terakhir ya bos, terakhir. Lima lawas. Teuing mah hirup teh rada ngabadul seutik mah tuh. Bangja batur teh. Manya aing sarokan jeung sukro teuing mah. Wah, cenah naon atuh ciga. Ciga lagi gak tahu dong makan cipungan nih. Nggak sadar kiai mah baik aja buat opar. Lain ini masih si kukung lau, eh si kukung lau kenapa ada topik kena si apa itan si kukung lau. Tinggalin kira si kukung lau. Wah, virus. Wah, jika cimol bojot, cimol bojot, Allah Akbar. Cing mana untuk kia? Tinggal karep kia kamera, gede milik. Ajir, amin. Soalnya, karua pas aing kia tah karep hiji. Wah, mantep iya, kerak iya, anggar di dia iya. Sok, benang nyirikan. Untuk nate dauh anu lalempeng bas ya. Aya oge dioperasi lalempeng nate ga tau di kumaha itu ta. Icara ngilangkeun keraku mah heuh. Ieu teh lamun huntu beuki ka hareup ya sabolah beuki gede teh milik teh. Wah. Cenah ieu. Euy nyaan teu na mah. Amu. Tama war bos. Mati lu sedik deui nah ngen. Hade euy BS mah hade wae euy. Anjir, wah jiji dandel ngirim sopi kain. Bicara udah terberes, aing mah. Kepet ketika poho, ya piwer kadang seserian, main di rumah aing mah.
Kali tilu bos, kali tilu angin, kali tilu aing dalingis bobolokot ki, ya Allah ya Rob. Ieu mah atuh wadahna murah euy. Kos si Cipung Haji Ahmad uuh. Di tilu beres yeung geus ah. Akhir pengisian geus ieu. Mane percaya aing lab sabaraha jam ieu? Sabaraha jam? 6 jam setengah, kos setengah. Aing gabut meureunnya. Heeh. Kelam aja candar ieu na yeuh. Kali tilu na candar kelah. 24 jam aing mah rek rekor dulu. Oh sok cikan aing nyaona aing. Aing mah salat rek lab aing mangke. Wudu rek. Guys, aku lagi di rakaat kedua nih. Guys, aku lagi rukun nih. Ajik ah, paeng. Tah, Diki hayungan, Iwan Hanapi ngen. Terakhir mah terakhir sok, bro. Bos Wayu dulu, aya ka dieu. Non WD. Les, les, ieu les. Leles guys, urang geus genep jam atuh. Mesin oge digeber turuy mah jebol sateh. Tep-tep melempem euy. Mesin oge digeber turuy mah nya jebol. Eta Ilona Sator aya karepan kene. Dulu sanut aing oge milik mah eueuh nu nyaho. Allah ya Rabb. Ilona, tulung Ilona. Bisa Ilona gaskeun Ilona. Menta kadadeuh pitulung terakhir. Wahyu, Wahyu. Guys, kali lima. Wahyu. Kali lima. Akhiran cenah. Oh, ya, Bos Wahyu selalu baru atuh Bos Wahyu. Terakhir ieu teh terakhir. TS juara anjay ta. Bos Wahyu dulu. Masuk dia di wadak sih anjing ah. Teu asup ieu anjing. Landak, landak dia teu asup. Landak loncat. Apa yang si Black Raga di ieuan di bedakan? Apaan osok kamari manehna jeung si Adit Basrat? Anjing PK ieu maju kana PK. PK manehna ieu mah ku aing teh cing teh sok beurus yang naik pamflet ku aing didukung ce aing teh. Adit Basrat. Nah, asa kurang kana lu di nya we. Da aing mah lain bedak tipu goblok sia hese. Teu bisa rata anjing. Bedak mah halus ngeunah di kitu kenara. Ieu geus bedak murah teh di goblok kat kada baju anjing aing ah. Tipu geus. Bae sa, sok mae rasa rek ah. Bae sa sare ah. Ya, nuhun Mbah. Nuhun sadayana. Tipu geus. Bae sa, sok mae rasa rek ah. Bae sa sare ah. Ya, nuhun Mbah. Nuhun sadayana. Bos